Bah, lagi apa, Bah? Oh, biasa ngalamun. Ngalamun. Pesen kopi mah? Mau? Kopi, kopi boleh, kopi. Kopi susu. Ya. Mas, kopi susu satu, kopi hitamnya satu sama rokok. Di mana tuh? Beli rokok ya, Bah, ngopi, Bah. Oh, jalan-jalan ya. Jalan-jalan. Punten, Bah. Mas. Pasti, Mas. Ngarokok, Bah? Oh, saya mah geus eureun ngarokok mah. Ti leutik geus eureun ngarokok mah. Oh. Eta ente masih keneh ngarokok ti baheula nya. Masih, Bah. Ngarokok we terus. Eta bisa sabaraha tahun ngarokok ti baheula? Ngarokok mah udah 30 tahun lah, Bah. 30 tahun? Nya. Ayeuna rokok sabungkus sabaraha sabungkus? Rokok sabungkus ayeuna teh 30.000. 30.000? Mahal. Nah, nah, rokok ayeuna 30 tahun kali 30.000 gede atuh nya kali gede, Bah. Mun dihitung-hitung mah, Bah. Mun dikumpulkeun gede. Eta mah geus beuli kabeuli imah. Ente pasti kabeuli segala lah pokokna mah. Nya. Mobil naon kan pasti geus kabeuli mun dikumpulkeun mah. Ini gede atuh, Bah. Eta duit teh dipiceunan hungkul kan. Wah. Dipicen kan di piceun kan. Teu karasa tapi, Bah. Ya. Ari Abah ngarokok geus lila henteu ngarokok? Lila kan tadi geus ngomong, ti leutik teu ngarokok. Ti leutiknya. Oh, lebih gede atuh, Bah. Ari imah bogah ayeuna. Imah encan euy ngontrak keneh, ngontrak keneh. Punya mobil. Mobil henteu. Punya HP, HP, HP. HP teh. HP. Oh, henteu, henteu. Teu boga. Boga naon atuh, Bah, teu ngarokok, Bah? Eta, eueuh ka mana teh? Duitna eueuh. Heeh, pemajikan mah balanja ka pasar tuh. Ngarokok, ngarokok, mobil, mobil. Mobil boga. Ush, boga. HP. Oh, boga nya. Naon duit tah? Matakna mending ngarokok, Bah.